Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aturan mitra tepang dangu deui sareng Mang Barna. Urang ngadongeng deui mitra. Neraskeun hanca garapan ukatuna. Carios kalayan judul Silalatu Gunung Salak. Dongeng anu dikarang ku Bapak Aan Merdeka Permana. Kalayan didongengkeun deui di radio ku Mang Barna. Urang teraskeun hanca anu katuna waktos dinten kamari. Upami telepat hanca anu katuna teh parantos dugi ka jaman Pajajaran harita cenah. Geus aya dagangan kain lemes buatan Cina, Kamboja atawa ti Laos jeung Vietnam atawa Gujarat. Sedengkeun anu didagangkeun ayeuna di Tanjung Barat, lolobana teh ukur pakaian anu kaena dijieun ku tinunan sorangan. Aduh pakaian teh ukur dijieun tina kain kasar aya ning mori atawa kamhar. Lain hartina eueuh pakaian anu dijieun tina kain lemes. Ngan barang-barang nu kitu mah ukur sumebar di kalangan urang kumpeni. Tah upami telepat mah parantos dugi ka dinya nya mitra. Kumaha terasna? Mangga urang sami-sami lajengkeun deui wae. Sok ah. Kaparayun. Sadayana. Janten waktos harita teh lain hartina eueuh pakaian anu dijieun tina kain lemes. Ngan barang-barang nu kitu mah ukur sumebar di kalangan urang kumpeni atawa di kalangan menak anu jaradi pagawe kumpeni. Anu didagangkeun geura hayat leutik mah nyaukur calana komprang atawa baju kampret pulas hideung, pulas bodas atawa tarum. Kawas dadagangan pakaian anu harita keur diarilikan ku kaum wanoja. Tepira diukur kabaya pulas hideung tina kaen katun kasar atawa samping bodas nu dijieun tina kaen tinunan moci. Nya tepira teh atuh ceuk ukuran golongan menak. Dari ceuk golongan cacah nu datangna ti kebon tarum atawa kebon kopi mah nya geus kaasup mewah. Sabab ari teu boga pakeuna mah barang nu ajena sakitu oge moal kabeuli. Kawas anu kasaksian ku sanaya harita kaum wanoja anu ulak ilik kana eta dagangan teh ari duitna mah da teu boga. Kumaha atunya pagulingan we nya jeung hayam camani sajodo. Ceuk hiji wanoja bari nyampai-nyampaikeun kabaya kana tak-takna. Eta kaen kabaya teh pulas warna tarum tina kaen balacu kasar. Tapi bubuhan awak si wanoja teh nya lempai nya hejo carulang. Basa eta kabaya disampaikeun teh katingalina mani necis. Ongkoh deih beungeut eta wanoja teh mani geulis. Irungna bangir gadona seukeut jeung panona curileuk. Ceuk si panon curileuk teh kumaha atuh amang dibikeun henteu tapa gulingan jeung hayam samani dua sajodo teh. Okna. Ih atuh moal kataur modalna. Nyai sakitu mah moal. Ieu teh baracu buatan negeri Cina yeuh.
didatangkeun anage ngaliwatan palabuhan karangan tuh. Diaku teh ka dieu teh kana padati sapi geura eta. Piraku ukur pagulingan jeung hayam camani sajodo. Omong nu dagang nyaritana manita apis. Sanaya mah anu keur ngabandungan teh ukur nyeng hewe. Da manehna mah puguh apal. Kain balacu kasar mah paling copel ukur buatan tatar ukur atawa jauhna teh ti parakan saat atawa ti ganda wesi jeung ti manganten. Tapi ku pinterna nu dagang bisa bae ngareka carita teh nepikeun ka si Wanoja teh ukur ngemang kadu bakating ku kabita tapi pangaboga taya. Sanaya teu pupuguh make ngarasa karunya ka eta Wanoja teh da kacipta ku manehna. Mun dina pesta kuwera bakti mamake kabaya anyar pulas tarum kada teuing ganangna eta Wanoja. Ari geus mikir kitu mangantorojol bae sanaya nyamperkeun. Okna deh, kumaha tuh Amang? Mun ditambahan ku duit gulden sakeun sering. Anu dagang munguh oloho. Bet aya jajaka teu pupuguh nyarita kitu. Maksud ujang ieu kabaya balaju terek pagulingan jeung duit cahulden katut hayam camani sajodo. Cenah, semua heran. Nya sakitu. Hiss, ulah ah. Cek Wanoja nempas. Nyakeun bae atuh nyai lah. Da akang kabeneran boga duit hulden ya. Omong sanaya. Bari nepakan kanyut kunang. Anu marekis ku duit hulden. Maksud sanaya mah. Nepakan kanyut kunang teh lain rek nyomongkeun ieu aing. Boga hulden. Maneh nama ku hayang nulungan we. Jadi supaya regreg anu rek ditulungan. Kumanehna kudu ditembongan heula yen manehna teh sanggup nulungan batur. Ulah sate lebar atuh Kang. Duit sagulden mah meureun mahi jeung samping-sampingna. Omong si Wanoja. Tah, da maksud Akang oge. Rek dibeuli jeung sampingna sanaya kekeureuceuman. Semua lain tetela masing markisku gulden oge sanya nama sanaya teh teu apal kana pangaji duit. Duit sagulden teh mahi kana naon wae anu dibalanyakeun teh maneh nama weleh teu apal. Ari kitu nama pantes da atuh salila kumawula ka Kimas Tanu salila manehna sok nampa upah teh ari dipake balanya mah tara. Rek balanya naon atuh da salila digawe di sisi leuweung tara aya nu dagang. Sagala rupa kaperluan teh estu dikokolakeun jeung diurus ku kumpeni bae. Dahar kari am, baju kari rap, teu perlu dipikiran ku sorangan. Malah sagulden ditambahanku hayam camani sajodo mah mahi jeung tarumpah kulitna Amang. Omong si Wanoja manisiga anu geus apal karena hargaan di pasar. Nah si ama pinter wae nyai. Omongna si Amang tukang dagang ngagebes. Nya Mang, pangaji sakitu mah kudu kabawa jeung tarumpah kulitna. Sanaya milu nyarita. Kawasenanya bae yakin tapi tetela ari ku tukang dagang mah teu dibikeun harga sakitu teh. Ari nyai nyaan deh bogoh ka tarumpah-tarumpahna. Cenah cek sanaya bari ngareret ka si Wanoja. Anu direret malik ngadilak meni ngajorelat. Ari akang haat ka kami mah. Pokna meni wanter tapi ditungtungan ku ngabalieur semu tungkul. Ih, Akang mah rido pisan mantuan nyai teh. Omong sanaya, bari ngusiwal deui nyokot gulden sakencring. Tah Amang, sagulden deui keur nambahan meuli tarumpahna. Pokna sanaya bari ngasonggeun duit. Tukang dagang teh teu kaburu namparan duit.
da di tengah jalan geus dijewang manten ku si Wanoja. Atuh, betul ya teh ka bina-bina teuing akang. Dua holder mah ieu mah hikeur kabaya. Dua ditambahan ku cindung jeung carecet teh dua. Omong si Wanoja mani capetang. Kang dagang kerung-kerung bae mimiti nama. Meureun uteuk namah keur muter mikir-mikir naha aya paleuleubihna atawa henteu. Mun ngajual barang ku duit sakitu teh. Tapi akhirna mah eleh deet. Manehna ungeuk nya tujuan. Hah, moal dipake ngaborong pakaian kabeh keta akang. Duit anu sa gulden ieu mah jang kami we nya. Ceuk eta awewe teh beuki wanter. Ah, nya eta mah kumaha nyai we, nu penting mah ulah ngarugikeun tukang dagangna we nya. Omong sanaya bari mesem, dumeh ningali si Wanoja. Manisa kitu wanterna. Hari geus beres pagulingan jeung tukang dagang mah si Wanoja teh cengkat pamuluna ka tembong marah mae da meureun teu pupuguh make aya lalaki anyar pinangih mah hugi ka mitra kaum dangu bari angkaribung mawa balanjaan. Saja jalan teh haben we tetelepe ka sanaya. Ari akang urang mana? Pasti ti pilemuran anu keur ngabuk bak di kebonen nya. Gening bet ku apal kitu. Ah da anu enongna merekis ku duit mulden mah nya saha deui atuh ari lain jalma ti kebon mah. Omong si Wanoja. Resep nya kumaha ka kompeni mah sok dibere mulden. Cek si Wanoja bari ngiciprit sigarek lumpat. Ningali eta Wanoja ngiciprit sanaya milu ngiciprit. Hei, rek ka mana nyai? Nah lumpang tibet meni kegancangan gitu. Omong sanaya heranin. Tapi can oge narima jawaban. Itu kangen kadenge ayah lengkah nyamperken. Iya, jagoan lah dadang. Kadenge sora lalaki. Si Wanoja anu ngarana Sugiah teh. Ngarana geureun bari judat jaded. Aya naon sih? Pokna Sugiah bari ngadila ka hiji lalaki jangkung. Beungeutna kereng. Kumisna ngajepatkan lo. Hah, siaulah yomarangan. Narima naon wae ti batur. Cek si lalaki bari muleleng ka sanaya. Har, naha. Hah, jeung aing ulah. Hei, amit-amit. Eueuhak naon-naon di dinya nyarekan akarep kami. Nu mere rido, kami rido. Naha make kudu diperkarakeun. Nyi Sugiah teh namalang. Panona ngadilak beungeut na ngabalieur. Ah, sia, lalaki mah di mana-mana geus sarua. Urang bere teh alatan aya nu di anjing cai sia. Sia kudu iyana. Anget ieu lalaki saliwat. Cik si lalaki bari muraleng deui ka sanaya. Ah, kumaha kami we eta mah? Nyi Sugiah judat jadeud deui. Narima jawaban sarupa kitu. Si lalaki purenges teh katingali ngagidir amek. Kan anehna eta kaamek teh kalah ka ditimpahkeun ka sanaya bareng jeung jawaban Nyi Sugiah. Si lalaki nyuruntul nyampeurkeun ka sanaya teu handap balah dengan habek penampiling pipi sanaya. Tadina mah sanaya teh rek nyincet atawa rek nakis tapi ku sabab gerakan leungeun si lalaki teh hampang eusian sanaya geus siga anu sadrah teu ngalawan. Basa eta leungeun ngagaplok ukur sorana bae anu harus da tanagana mah hampos pisan sakurang-kurangna kitu keur ukuran sanaya mah ngan supaya anu nampili ngarasa sugemaeun jeung henteu kuciwa sanaya ngabangkieung pura-pura nyeri. Aduh, kunaon dari amang teu pupugu ngakaya kami. Cek sanaya bisa pisan luwalowe bari ngusapan pipi na. Nyaho sanaya siga anu leumpeuh yuni. Si lalaki purenges teh beuki baragagah beregegeh we bari dangoh nulak cangkeng. Thank you.
Mitra kaum dangu basa ningali sanaya ditampiling ku eta lalaki bergegeh teh Nyi Sugiah cecerewetan. Anjeun teu boga hak pikeun nganiaya batur hese Suminta. Nyi Sugiah nyarekan eta lalaki anu ngaranna Suminta. Tapi Suminta kalah kabeuki amekeun. Barang nyaho sanaya dibela ku Nyi Sugiah teh. Manehna lain ngajawab kana caritaan Nyi Sugiah. Tapi ngadon nyuruntul deui rek nyiksa sanaya. Nyaho diri narik di arah sanaya nungkup beungeut na. Ampun. Cenah pokna miheulaan aduhan. Hei sia kurang ajar. Dasar lalaki lembuyuni wanina ukur kawewe sia. Acan oge ku aing disiksa sia geus kokowongan. Omong Suminta bari mubrut ka hareup kitu na teh bari ngaheumbatkeun leungeun ka tuhuna rek nampiling pipi sanaya deui. Barang dampal leungeun Suminta nyah cara pipi. Curuk sanaya anu nungkup beungeut teh dipake nyintrek urat peupeuteuyan Suminta. Bareng jeung gaplokna leungeun Suminta, Nyi Sugiah geus cecerewetan deui. Nyarek eta lalaki nyiksa sanaya. Ngan bareng jeung dampal leungeun ngagaplok, Suminta ngowowong. Lantaran leungeun kencana karasa nyeri. Leungeun Suminta ngecikeneh dipake ngagaplok teh. Ngulahe kahanap teu bisa digerakin. Anehna atuh Mitra, ari anu adu gelajer mah ngadon sanaya. Sora kowowongna Suminta kumanehna diteruskeun. Disambung ku sora manehna anu sarua kokowowongan. Anjeun natalangna Suminta kejem taya rasa-rasan teu boga hate karunya kanu hengker. Ceuk Nyi Sugiah bari marakpek neungeulan beungeut Suminta. Ari anu diteungeulan boro-boro kabisa mengparkeun maneh tina panyahcer Nyi Sugiah. Da manehna sorangan oge keur nandangan ka nyeri anu pohara. Suminta hargungan nyerieun atuh Nyi Sugiah oge beuki wani marakpek ka Suminta. Pareng dilalajoanan ku batur anu anyar balik ti tegalan. Suminta lain ditulungan, tapi ngadon disaleungseurikeun. Kumaha teu rek disaleungseurikeun atuh. Da katenyona teh matak lucu, gerapira ku lalaki purenges jangkung gede pupuringisan siga anu nandangan ka nyeri. Dumeh diparekpek ku leungeun awewe anu nyalitik nyahengker. Puguh we nu araya mah teu nyaheun. Naon anu saenyana kajadian? Tah, kalasanya Suminta. Ayeuna mah nu matak ye. Ulah sok ngabiasakeun maneh ngaganggu ka awewe. Dari geus dilawan mah geuning sia teh teu balakaya teh. Ceuk hiji awewe tengah tubuh mani asa sugema ningali Suminta disiksa ku Nyi Sugiah. Suminta anu keur dicacer ku Nyi Sugiah teh diaran tepo e. Sabalikna jalma-jalma anu tadina lalajo pintonan rabul ngadeukeutan sanaya anu keur aniprek bari nungkup beungeut. Sarerea rampak nguah ngaeh ka sanaya. Kuraunan nika disiksa ku Nyi Sugiah? Ceuk hiji lalaki nyamberkeun. Sanaya gogodeg bari anger aduh-aduhan. Kami tadi siksa ku Suminta ditulungan ku Nyi Sugiah. Iya huntu si garek coplok. Omong sanaya pura-pura nandangan ka nyeri. Sabot sanaya aduh-aduhan kadenge anu sareuri ager-ageran. Basa ku sanaya ditenyo. Tetela jalma teh keur nyeungseurikeun Suminta anu lumpat ngacir sakalumpat lampet sabab diudag-udag ku Nyi Sugiah. Leureun ngudagna teh sanggeus kanyawan, Suminta beuki ngacir beuki ngajauhan ti dinya. Sanggeus kitu bari guragiru Nyi Sugiah nyamperkeun ka sanaya. Sanaya digulang gaper dipariksa sakujur awakna bisi aya anu tatu. Digulang gaper ku leungeun awewe anu sakitu lemesna.
mimiti nama sanaya teh genah we anu aya. Eta daku genah-genahna panona oge meni pepeureuh deui anu teu mindra. Tapi sanggeusnya hoyen didinya teh loba jalma tinggarimung sanaya jadi kekelemesan eraeun. Manehna kekepesan ngepes-ngepeskeun leungeun Nyi Sugiah anu teu weleh papariksa nyalusur awakna. Ngan supaya kanyahoan yen manehna teh masih keneh nandangan kanyeri anger we pura-pura auh-auhan. Hai kono, cingpang nyangkehkeun manehna ye, urang bawa we ka imah kami sinata tama ka Kipulung. Nyi Sugiah nita hiji lalaki anu ngaran Kono. Jalma teh meni papaheula nyangkeh awak sanaya geus kitu dibawa leumpang hati-hati pisan. Atuh mun bisa mah ulah ka Kipulung ah. Manehna mah kurang tapis ngumbaran nu geuring teh. Mending oge minang sarayana ka Aki Jumana we Nyai. Cek nungarana Kono teh nyangkeh sanaya. Mending oge ka Kipulung supaya teu kudu ngiriman kejoketan. Da wawuh ieu ka manehna mah. Yuk. Emang Nyi Sugiah. Heeh, kumakarep eta mah lah. Jawab deui nyangkeh. Akang daek ditatambakeun ka Kipulung. Cek Nyi Sugiah ka sanaya. Anu ditalek ukur tibang ungeuk bari anger peuperingisan. Nyanggeh milu nyarita. Kan kusaha we ditulunganana mah. Saya jadi akal teh ngaranana Nyai. Nyao teuing saha atuh. Omong Nyi Sugiah sahinasna. Harna kakara wawuh ayeuna ieu teh. Omong nu nyangkeh nu ngaranana Sarkosi bari neuteup ka sanaya. Nyi Sugiah mah teu nemalan. Kajaba ngungkug miheulaan. Maneh mah Nyai. Mani babari pisan wawuh jeung lalaki anyar pinangih teh. Paingan atuh si Suminta kalu nyiksa ieu jajaka meureun timuruan di ditu namanya. Omong nyangkeh teh ieu ukur netelakeun ka sanaya yen Nyi Sugiah teh babari kapincut ku lalaki. Ulah ngaleleceh ka kami, disangka namun awewe galegeh ka lalaki teh langsung bogoh nya. Lalaki nu ieu mah saha akang ngaran teh? Omong Nyi Sugiah ngalieuk heula ka sanaya. Sanaya nyaritana pegat-pegat dahayang katemong geur nandangan ka nyeri keneh. San, aya ku aneh eta ngarannya. Bangsa Cina anu holna ti Batawi kitu. Nyi Sugiah heraneun bari ngareret ka sejen. Can tamat Nyai akang nyarita teh ngaran nu benerna mah sanaya. Jawab sanaya nyaritana ngadadak tatag. Tah geuning, eta naralang ayeuna mah nyaritana tah. Ceuk neu nyangke sanaya kaeraan. Poho beut make jadi bente seundeui nyaritana. Tanya kitu. Kami daek nulungan ka Kang Sanaya teh. Alatan manehna bager. Daek tutulung ka kami. Cacak-cacak anyar pinangi. Jawab Nyi Sugiah bari ngekeuweuk bungkusan. Diisi pakaian anyar meuli. Lain, nah nulungan naon atuh kasia teh Nyai? Da eta geuning sia mah meni papohoan pisan, malos budina. Omong nyangke, mani titen tatalepekna deh. Loba duitna deuleu Kang Sanaya mah, teu pupuguh kami teh bet sagala dipangmulikeun barang. Tah ieu buktina. Bageur pan. Cik Nyi Sugiah matak era parada keur sanaya. Murun we bageur teh ka awewe. Omong neu nyangke cangcaya kana kahadean hate sanaya. Sanaya asa katang-tang ku ngadenge eta caritaan teh. Ari aya kahayang mah da kami oge moal rekoretkeun atuh kisilah. Omong sanaya anu dicaritaan kitu merong beungeut sanaya satengah cangcaya. Nyaan kitu kisilah. Pokna masih kene cangcaya. Bisi teu percaya tah cabak kanyut kunang anu digandungkeun dina cangkeng. Eusina teh merekis ku duit gulden. Omong sanaya teu pupuguh bet nangarekeun pakayana. Mun kami mentarek di derenya. Cek nyangke ti kenca jeung ti katuhu meni papaheula. Sanaya seuri cing saha oge tetela ari dibibitaan ku anu pikahartieun mah babari pisan kagoda. Mun aya anu menta bantuan, kiraku kami rek baha. Kitu tah kisilah omong sanaya. Hose, hayu atuh urang ka alun-alun kacutakan meumpeung loba keneh anu dagang. Cik nyanggeh mani giak. Hari sia, nanaonan Sarkosi, Kang Sanaya teh kudu dibawa tatamah heula. Lain hayu rek diolor rejekina dasar lalaki pangeretan. Omong nangadilak ter hate sanaya teh
sabab sorot pananyi Sugiah mani ngaburi lak herang. Di omongan gitu, lalaki anu nalahna sarkosih teh bebeleheman heraeun. Nya ayeuna mah tatamakeun we heula kami. Engke aranjeun diburuhan. Ceuk sanaya. Sarkosih jeung baturna nu nalahna kono teh unggeuk tanda satuju. Atuh dinanyangke sanaya teh sasatna mah sanaya dibawa ka imah Nyi Sugiah, imah bilik hateupna daun kalapa, imah ngupuk anu lantena taneuh beureum. Basa anyog ka imah dipapageun ku sapasang salaki pamajikan tengah tubuh. Tangtue maranehna teh heraneun kadatangan Nyi Sugiah mamawa jajaka nu siga-siga keur tatu. Lahai teh neng. Omong nu lalaki. Kang sanaya, Pak. Tadi manehna teh diganggu ku Ci Suminta nepikeun ka tatu parna. Ku kami teh dibawa we ka dieu. Ceuk Nyi Sugiah. Tapi dibejaan gitu bapana Nyi Sugiah siga anu kurang sugema. Malah dina paromana katangen parasaan was-was jeung hariwang. Urang kudu nulungan manehna sabab Kang Sanaya teh bela ka kami. Omong Nyi Sugiah anu sigana mah ngarasa yen bapana teu panuju Sanaya dibawa ka imahna. Oh, sok asup bae. Moal hari ngalobrol di pakarangan. Sok asup. Omong bapana Nyi Sugiah. Aduh Sanaya teh disangke dibawa asup dikadengkeun dina dipan anu aya di kamar hareup. Mitra kaum dangu Sarkosih jeung baturna saurang bebeja moal lila-lila nganyang da cenah aya uruskeuneun. Pangpangna mah kami teh rek balanya alat-alat keur ka kebon. Omong Sarkosih. Baruk sia baroga duit ha. Omong bapana Nyi Sugiah binu cangcaya. Sarkosih mah teu ngajawab. Kajaba ngareret ka Sanaya. Ari Sanaya ngarti deuih naon anu dipimaksud ku Sarkosih. Ngematak bari teu talangke ngan ku siwal bae tina kanyut kundangna ngaluarkeun duit 2 hulden sok-sok duanana dibagi sahulden sewang. Nu dibere sasat molotot mata si meuteun aduh. Mimitina neuteup kana duit geus kitu pindah neuteup Sanaya. Kurang keneh omong Sanaya bari ngusiwal deui sok-sok namahan sahulden sewang deui. Atuh Sarkosih jeung baturna teh ngadon beki bolotot atuh mun kabeh mah nyamana keur kami geura lampahan kami teh jauh kene pisan. Is sia salah tampa suyang kami mah molohok teh ieu pamere sia mun gede-gede teuing ieu tampanan deui nu sahuldeun mah. Omong Sarkosih bari rek mulangkeun duit anu sahuldeun deui. Ayeuna giliran Sanaya anu heran. Aneh anehnya aya jalma nolak rejeki. Paralun lain teh ngulak rezeki. Ngan duit sakitu teh keur kami mah. Wih, gede teuing. Batur moal aya nu percaya kami boga duit gede. Engke hayo kami dicuriga milampah jahat. Eug babana Suminta teh galak pisan. Teu kaopan batur boga milik teh. Kitu tah. Omong Sarkosih. Ngadenge Sarkosih nyarita kitu, baturna nu saurang ge jadi reuaseun. Atuh sok we deui manehna oge. Mulangkeun duit sahuldeun deui, munguh matak heraneun Sanaya. Nya meges we mending kitu. Tarima deui akang eta duit teh. Jang urang dieu mah bahaya. Lamun teu pupuguh baroga duit teh. Ceuk Nyi Sugiah. Bari teu ngarti oge akhirna Sanaya nambanan deui duit anu 2 hulden tea. Sarkosih jeung baturna katemong longsong. Teu tulus dibere duit 2 hulden sewang teh. Ari geus kitu mah ngan leos bae. Naringalkeun eta imah. Aneh. Anehnya urang dieu mah yeuh. Sanaya ngagereneng sorangan. Sedengkeun ari bapana Nyi Sugiah ngadengeun, ok manehna nyarita. Ah, demada ka aneh ujang. Urang dieu mah
pangalana teh leutik. Arang aya nu boga duit pirani usahakeuna ngahuma atawa malawija. Ini maksud pakaya teh ukur hasil tatanen nu jumlahna teu sabaraha. Masih ngayuna kerame anu daragang dina pesta kue rabakti di alun-alun kacutakan oge. Tapi da urang dieu mah lolobana teu mampu ngaluarkeun duit. Kajaba ku pagulingan we. Silih tukeuran. Nu dagang boga calana sontog butuh me. Ya kami teh mun siga beneran boga me mah ditukeurkeun da kana sontog. Omong bapana Nyi Sugiah diheueuhkeun ku Amu Sugiah anu tita tadi ukur ngabulaeh nyeupah tapi teu nyarita sakemek oge. Nyi Sugiah mah katemong geus rek sajungjungeun cengkat. Rek kamana sia Nyai? Cek bapakna, basa ningali Nyi Sugiah rek ini tidinya. Rek nyusulan Ki Pulung, Pak. Da ieu Kang Sanaya tatuparna. Disiksa ku si Suminta. Ah, montong Nyai, teu kudu nyusulan anu bisa. Da onggoh kami naoge siga-siga geus rada sehat ayeuna mah. Omong Sanaya karunya ka Nyi Sugiah anu dag-dag deg-deg nguruskeun maneh. Nah, har ari Akang betepuguh. Tadi katingalina bangun ripuh pisan ari ayeuna ngaradak sehat. Omong Nyi Sugiah bangun anu teu percaya. Meureun tadi mah nyeri sote dumeh di barungku. Sieun ningali Suminta aja geler wae. Ayeuna mah geus teu nenyo beungeut manehna. Atuh ka nyeri oge ngaradak leungit. Jawab Sanaya bari seuri keom. Pikeun sakedapan mah Nyi Sugiah teh ukur ngahuleng. Da meureunan teu kahartieun. Ngan sanggeus lila cicing tungtungna manehna unggeuk. Nya syukur atuh ari kitu mah Kang. Ngan kahareupna mangkade nya ulah dek adu hareupan deui jeung eta jalma. Saha atuh manehna teh Nyai? Ah eta mah jelema weureu, Akang. Jelema weureu eta teh. Nyi Sugiah siga anu hoream nyaritakeunana. Teu nampa jawaban anu nyeugemakeun ti Nyi Sugiah, nya Sanaya teh ngareret ka bapana. Lujang deh. Siapa itu? Di mana nyelemur mah tuh karang pamidangan jeung reka mana nyelumah bah? Jeung eta deui anu bapa heran mah. Ujang teh meuni marakis ku deui tuh dan. Nah di mana atuh eta teh meunangna? Bapa Nyi Sugiah ngadon miheulaan tetelepek. Tumanya ka Sanaya. Atuh kusabab ulah jadi panyuriga anu kasemahan. Nya kapaksa Sanaya teh nerangkeun saha dirina, ti mananya datang jeung rek muru ka mana. Basa didongengan yen Sanaya boga duit teh ladang kumaula ka kumpeni. Bapa Nyi Sugiah katembong kerung teu suka. Nah, apa? Ditanya kitu Bapa Nyi Sugiah teu waka wakca. Halus nama ujang jeung geuwat we lah lunta di dieu. Cek Bapa Nyi Sugiah sanggeus lila ngahuleng. Nah kitu Pak. Bapana Nyi Sugiah anger ngahuleng. Atuh akhirna mah Nyi Sugiah anu nerangkeun teh. Pokna urang dieu mah Kang teu resepeun ka jalma anu kumaula ka kumpeni teh. Baruk Sanaya ayeuna mah anu kerung teh. Tuh bapana si Suminta teh kakentongna urang dieu anu teu waleh nguprak-nguprak jalma supaya mikangewa ka kumpeni. Aduh, pahlawannya maranehna teh. Tapi nah atuh urang dia menisiga anu ijideun ka Suminta. Sanaya heranin. Ah, ijid we, sebel. Nya ijid teh kunaon? Meureun kudu aya sabab-sababna. Manya ijid teu pupuguh mah. Omong Sanaya deui. Kusabab Nyi Sugiah teu daek ngajawab, tungtungna bapana anu nerangkeun mah. Si Suminda mah tukang gawe we eta teh. Dekali si nenyo nu geulis. Ayaranna ngahaja maranan angot parawan mah. Teu waleh diala ku si Suminda mah teh teh. Cek bapana Nyi Sugiah teh. Meureun bogoheun ka Nyai. Da Nyai mah geulis. Cek Sanaya disebut geulis teluk Nyi Sugiah tungkul.
sapasang pipina anu koneng umyang teh ngaradak badeureum. Sangeuk ah. Nyi Sugiah akhirna nyarita. Tapi geuning mani bangun anu ngahak pisan ka anjeun teh. Nyai, buktina kami disiksa ku manehna teh. Ku alatan kami ngajak wawuh ka anjeun. Oh, nyaki juga geuning eta. Omong bapana Nyi Sugiah, lir anu ngarasula. Sok puksu paksanya Suminta mah. Iya, sagala papaksa. Ka awewe paksa pirusa. Jahat pisan atuhnya. Cik sanaya keuheul. Lain urusan awewe wae eta teh. Tapi oge sok rerebut kana pakaya badur. Maranehna teh di Tanjung Barat mah kawentar tuan tanah. Syakur anu boga tanah diolo adawa direka berdaya supaya boga hutang. Bohutang pakaya, bohutang jasa. Engke di mana-mana yang nanagi jasa, menta dibayar na deh ku tanah. Atawa mun deuk itu, nya menta anak awewe. Mun kabeneran boga anak awewe mah. Cek bapa nanyi Sugiah, bari muruk kusunu. Oh. Mun gitu mah atuh meureun bapa teh, keur boga Bang Baluh. Gede hutangnya ka Suminta teh. Oh, itu salah, Ujang. Keun ku kami urang bayar. Yeuh. Tarima ieu Hulden. Omong sanaya sangeunahna. Ngasongkeun ka Nyut Kunang kabeh. Duit Hulden saka Nyut Kunang meni ngagayot bet saha anu teu kabita atuh. Nyi Sugiah marutret tina neuteup duit pindah kana beungeut bapana. Kitu jeung kitu meunang sababaraha balikan mah. Lain dah yang nampak, Suyang. Ngan bicara kaun eta teh. Naha, Pak? Kapan tadi geus disebutkeun. Urang dieu mah teu biasa boga duit loba. Mun aya nu beunghar teu pupuguh, tanwane bakal katanyaan ku Ki Jaya. Nya eta bapana Suminta. Manehna mah sok langsung we nuding geun boga duit ngadadak teh ladang upah. Jadi mata-mata kumpeni. Mata cilaka keur nampa tudingan kitu mah. Si jalma teh dicangkalak, diiring-iring ka alun-alun, pikeun ada panyiksa. Omong bapana Sugiah. Ngadenge omongan sarupa kitu. Nyi Sugiah mah murengged, manehna langsung unur ngajauhan ka Nyut Kunang nu dieusian ku Golden Markis. Sanaya lir nyarita ka dirina sorangan. Riweuh atunya. Pokna pukunya riweuh. Mamadak sia mah Suyang. Mending gawat inggah we ti dieu. Sia saukur disiksa sakitu mah geus untung. Sabab nu sejen mah mun kanyahoan medah meduh tur dituding jadi mata-mata kumpeni. Lain saukur disiksa tapi bisa-bisa dipayahan. Mengbeng si Suminta acan nyawun, sia medah meluh ku pakaya, sia kudu gawat lunta di dia. Cek bapa nanyi Sugiah, mang hari wangkin, kana kasalametan sanaya. Tapi ari sanaya mah, anu dipake hari wang, banguna teh tenang-tenang weh. Ari tekung silila, kaeta imah, ngaburudul jalma kana opatanana. Salah saurang ti antara nama tetela Suminta. Manehna datang kadinya bari nyekal leungeun ka tuhuna anu komper teu bisa dioyageun. Pribumi nyaho kadatangan Suminta sapara kanca teh. Munguh bias bakating gureuwas. Geus masalah jeunah tangtu bakal mawa ririweuh. Nyi Sugiah jeung indungna meped ka juru. Bari silih tangkep. Tekarasaeun ku indungna Nyi Sugiah teh luah ngabulaeh kana gadona anu naroktok siga anu kabulusan. Atuh saliwat masungut indungna Nyi Sugiah teh siga keur baloboran ku getih. Degana haon ka dieu? Aya naon ieu teh? Omong bapana Nyi Sugiah hari weus-weus. Ngajerog sia Darda, aing ka dieu teh rek neangan cucunguk. Omong Suminta eje geler, tapi bari ngekeubeuk leungeun ka tuhuna anu komper. Itu cucunguk mah itu. Cek indungna Nyi Sugiah tutunyuk ka dapur. Mana sia? Suminta kukurilingan.
Itu di dapur cucunguk mah loba tuh. Hayang sakumaha, loba cucunguk mah di dapur. Cek inung nanyi Sugia masih kena tutunyuk ke dapur. Kurang ajar sia. Mulin gen aing. Iya emang keluk nanu tadi ku aing disiksa deh. Cek Suminta barang ningali sana ya. Kerdiuk di dadipan. Wadaran tah emang keluk teh oi. Omong na nitah baturna anu tiluan. Atu di bejaan gitu mati anta parah deh. Baturna ting belesat. Bari ngahumatkin bedogna masing-masing. Nyaho aya serangan anu matak ngabahayakin. Nyi Sugiah ngajerit. Malah nitah lumpat ka sanaya. Sangkan ingkah tidinya. Sanaya oge guragiru cengkat. Bareng jeng datangna bedog tilu ngahumat. Sanaya ngakuak. Bari lalabuhan kahanapun dipan. Siut-siut. Gebrak. Cuma bedog satilu-tilu ngahumat kana dipan nepikeun ka ancur burak-rakan. Tapi ari awak sanaya mah salamet, teu cecel teu bocel. Ngan manehna anger gogoakan bari tulung-tulungan. Tolong aya bangsat tolong. Ceuk sanaya bari gogorentelan ka ditu ka dieu. Eta teh ku sabab cuma bedog terus ngudag. Reknya cer awakna. Nidra gaum dangu, sanaya teh gawe nangan tulung-tulungan jeung aduh-aduhan. Tapi saban rek dihancak ku bedog, saban ngabulasin teu beunang. Ngalantarankeun anu nyerangna teh hareraneun pisan. Atuh ku sabab kitu, anu tiluan teh nyah cerna beuki sakamakama bae. Da yeuna mah dibarung ku amek jeung panasaran. Ningali anu nyerang beuki gangas, sanaya henteu cicingeun, sabot guguri nyalan bari ampun-ampunan teh, leungeuna mah ojah malik nyerang bari nyamuni. Kalawan teu kanyahoan ku sasaha atuh Kevin, sageung eta sanaya ngaluarkeun jurus anu dipianalna nyaeta betrik simet. Ieu teh jurus anu dikaluarkeun basa curukna ngabetrik nyintruk urat sarap dina peupeuteuyan Suminta anu ngalantarankeun leungeun katuhu Suminta ngulahe komper taya tanagaan. Ayeuna eta jurus teh dipake malik nyerang aduh. Waktu jalma anu tiluan teana rajang gangas bari ngaheumatkeun bedogna sewang-sewangan kalawan ngagunakeun gerakan anu kacida gancangna tur hese dituturkeun ku panon lawan pepeuteuyan leungeun kenca jalma anu tiluan teh nampa giliran dibetrik sakali sewang jumanta dibetrikan teh sakali sewang lah gitu ukur dibetrik curuk teh jumanta tapi balukarna munguh mata greuwas. Jalma tiluan bawa na Suminta teh ngajajak ngowowong bari ngaleupaskeun bedogna masing-masing. Atuh nu mata kitu teh kusabab leungeun katuhuna ngadadak komper teu bina ti leungeun Suminta. Sabot anu tiluan kokowowongan sanaya mah handem we gogorowokan tulung-tulungan kawas tadi. Tolong ayo bangsat, jumanta. Tolong jumanta, ayo bangsat. Cenah, itu lain lemur gede, tapi pangsina lumayan gegek na. Basa sanaya gogorowokan minta tulung tatangga-tatangga na, teh geus rabul ka imana, Nyi Sugiah. Bari marawa nenglong. Cageur pohara Nidra, hanyagal ka beujeung nenglong. Cekap deugi ka diheula. Nuhun karena perhatusanana, insya Allah enjing urang teraskin. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ciao.